Oh, pisan ieu balik bisa jadi kadus teh. Nah, balik kumaha Oh, pisan upaya jalan meni butut kieu. Aduh, aing. Eh, kayak diomean geus asup proposal nama tenang bae. Motor aing teu aya kaperan Pak tempo. Baut marurudul, kaper laleungit yo endi muragna. Gara-gara jalan ieu butut ya, aing moal liwat. Aduh. Dah locot sagala. Cek sia, cik kumaha eta? Lima motor nu rabi paling jalan ieu. Oh, sepatu ge motor nu rabi. Ya kaperan. Aya kaperan dari nama. Ya, sing sabar, ulah sok kukulutus teuing. Segala oge perlu dikomunikasikan, perlu diobrolkeun. Geus aing karunya ke masyarakat mah tukeran motorna bapak nu kitu nu aing tuh. Aing kan bapak. Nah, naon nu dirasa eta Naon? Tah motor aing tempo. Jokna ge kuat ka baudan udan acan. Pake motor. Eh, keheula, keheula ieu. Yo, heula ieu, da kenek. Naon Keur diomean bener aing mah. Aing teh apa aing mah? Eh, Naon cicing? Efek. Nah, naon eta? Kewanian motor pakar di bawah. Motor sesuatu. Oh, bener. Tuh. Ah, aya motor ieu. Tah itu bisa motor ieu mah. Aing itu bisa. Nah, ya surung we. Ding, tuh da ieu mah motor naon ieu mah. Lah, Astagfirullahaladzim. Gigi neprek heula. Prek ieu mah. Ah, geus surung we. Eh, heueuh euy, bener diomean euy. Geus esep tumna. Ah, bener Pak Kadus tengah wadul ieu euy. Capek ya. Kira euy dah. Anak ubat euy. Ah, kabur ka mana sia motor aing dibawa ka mana? Pak, bener heueuh. Kalau ngarang kitu sia. Ih, dah sia masuk teu percaya ari ka Pak Kadus motret teh. Aing cuman aing wadul. Bener cek aing tah keur digawean di Kabupaten Ciamis di APBD. Ku dinas PU keur digawean ieu teh rek di hot mic emang mulus juga naon nih. Udah bujurang dah. Sia nya. Cuman halus euy ah. Saling motor aing Ayo cicing Pak ya. Aing bapak karunya ke masyarakat mah nya. Da motor urang heueuh geus katempo tina ieu tadi braga-bragan geuning lalocot segalana. Geus urang make motor bapak heula. Heula ieu kumaha urusan aing jadi rarabigan kieu. Urusan geus nu eta heula nu dunrik geus. Yo di mana-mana ge ari nu kasep motorna kasep, nu rabik motorna rabik. Masyarakat teh heula geus cicing-cicing lah. Cicing teh ka mana sia? Pir, pir, berangkat, pir. Angkat euy. Eta budak orang eta. Eh, kehed teh. Bukan eta odong-odong kehed. Turun sia, turun, turun. Mau naik-naik mayar heula ka aing. 5 ribuan seorang. Teh eta teh saha atuh nya? Budak sengklek meureun eta teh. Duh, cuang garulung we guat. Sia wani ka aing. Koplok teh. Ih, bingung. Kuat, kuat.